Paguyuban Pasundan Paguyuban Pasundan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hatur nuhun. Baraya Pasundan, alhamdulillah simkuring di studio Buruan Pasundan, podcast Buruan Pasundan. Sepertos biasa, sareng kidulur Kang Budi Dalton. Sampurasun. Rampes. Hatur nuhun Kang Budi. Ieu nuju nguping wartos nuju sibuk bade minggon ieu teh bade kukurilingan deui nya. Biasa itu teh. Kakobong. Amengan. Mudah-mudahan kukurilingan teh mungkin naon namina teh maheutkeun ajaran-ajaran tanapi nilai-nilai kasundaan. Amin. Nah, salah sawios diantawisna ya kalebet Baraya Pasundan anu dina danget ieu bade diwangkongkeun simkuring sareng Kang Budi Dalton. Diantawisna nilai-nilai khusus ngeunaan anu disebat pusaka Sunda. Sapertos nu katawis ku Baraya Pasundan ieu payuneun simkuring sareng Kang Budi Dalton koleksi pribadi anjeunna anu luar biasa. Tah kalebet hoyong sombong sakedik gitu. Simkuringnya nuju diajar nyaudnya. Simkuringnya nuju diajar ka anjeunna ieu teh nuju diajar nembe kengeng 2, 4, 5, genep 7-an lah. 7 nuju ngantos deui ieu teh anu sanesna. Ya abdi mah kumaha anjeunna we Baraya Pasundan. Tapi memang ditilik-tilik ku simkuring rupina Baraya Pasundan ge sami sareng simkuring anu resep kana pusaka. Menarik. Ningal hiji bentuk wae nu kasawang ku simkuring mah luar biasa eta empu atanapi karuhun urang sesepuh urang kapungkur nyiptakeun kujang misalnya. Kujang pusaka anu luar biasa dipimilih ku orang Sunda. Sapertos kumaha eta nyiptakeun kujang malah manar kayak urang ngupingkeun ti Kang Budi Dalton kangtos ngajelaskeun ka simkuring Kang Budi eta teh sanes ku alat tapi ku panangan langsung. Luar biasa. Luar biasa. Leres kitu. Kang Budi Aya sababaraha saleresna anu masih kene ngangge pola lami lah. Pola lami. Ieu teh rada sesah oge ngadongengkeun ieu teh upami urang teu ninggal langsung. Moho. Teu ninggal langsung kumaha aya hiji sepuh ngadamel hiji pusaka. Nu abdi mesen dugi ka keselna. Keselna teh kulami kumaha? Kulami. Janten Mas Budi da orang wetan. Weton naon? Urang teh rek nyieun kujang nah jeung ditanya weton teh. Gitu ka hiji. Nu kadua besi anu cocokna naon eta. Kieu we lah abdi mah hoyong uninga kumaha ngademel pusaka zaman kapungkur ku pola kapungkur. Da pola-pola ayeuna mah urang teh tiasa ningal dina YouTube zaman ayeuna mah tukang guru teupa cenanya tukang tempa teh kumaha. Abdi mah hoyong ningal pola kapungkur. Nu mawi cenah ari pola kapungkur mah kitu. Naros heula weton jeung sajabina teh supados material anu engke ku anjeunna didamel dina wilah kujang ieu moal pake trok dina energina frekuensina. Kumargi dugi hal-hal anu kitu teh dietang painten ku sepuh mah kahiji. Kadua Kang Budi teh Mas Budi cenah lahirna teh naon tadi teh Senen. Berarti hiji 2 3 4 dinten abdi wayahna bade mutih heula cenah saum heula.
Oh gitu terus kumaha engke we opat dinten ka dieu deui iya atuh irah ieu teh rek mulaina gitu seueur lah hal-hal nu kitu dugi ka anjeunna kengeng bahan dibeulem ku anjeunna diteungeul mung 2 kali kewe wih deui cenah dina sasih naon nuju caang bulan mangga ka dieu pokona total abdi nunggulan uah wih kawetan hampir bade 1,5 tahun nembereng sehiji eta pami nganggo pola lami ari zaman ayeuna mah pan di dulur urang tuh di Cisondari Ciwidey atanapi di Pandeglang aya sababaraha lah di Gunung Salak oge nu ngademel kujang zaman ayeuna ngangge pola ayeuna gitu eta mah sadinten ge tiasa 10 Sapertos kumaha Kang Udi teh? anu zaman ayeuna Zaman anu zaman ayeuna tangtos dibantos ku mesin neunggeulna oge mohon lajeng si seuneuna pola gebos seuneuna teh oge ngangge alat lah kompor anu kekuatanna tinggi paenan kitu nya janten teh siga kapungkur milari arangna ge kedah jati gitu kunaon kumargi teuas kumargi milari jatina ge da tos sesah paenan komo didamel arang deh asa lebar gitu mun jati janten arang ya aduh mun da gitu benten janten pami ngangge pola kapungkur tangtos langkung karaos maknana sesahna tapi di mana urang ngigelan zaman ayeuna geuning sok aya nu ngicalan kangge merchandise cenah memang peryogi waktos sadinten teh kedah rengke seueur panginten pesanan lah eta mah nya kangge cenderamata cenderamata jeung sajabina itu aya keneh mohon sapertos anu oge kalebat anu sok punten ya abdi memang Kang tos ningal sababaraha kali Pak Menteri Pertahanan Pak Prabowo upami masihan ka tatamu teh cenderamata teh pusaka mung memang pami telepat kerisnya sok disanggakeun ka tamu-tamuna teh kalebet dipayun ka sahalah tah kantos Menteri Pertahanan Prancis itu nu istri teh dipasihan eta mung samulihna ge Pak Prabowo dipasihan naon namina teh pistol anu sae gitu tah aduh senjata pokona duanana ge pikabitaeun panginten eta teh simbol Kang Budiana naon tah janten ti Prancis mah maparin ieu kangge pertahanan ti Pak Prabowo na panginten samulihna tah ieu bisi nikah deui selapkeun keris memang ibu-ibu aduh luar biasa. Nah, lajeng sok aya patarosan Kang Budi, naon namina teh ari nu ieu ngeunaan kujang. Senjata perang atanapi hiasan kujang teh. Mohon. Eta teh seueur pisan kieu lah kapungkur teh memang aya kajian painten nya. Kang Anis Jati Sunda tos nama sata acan muhun sata acan ngantun. Kita ngawiatkeun ka abdi sababaraha buku. Kumargi anjeunna uninga geuning nah di budi cenah. Maksud teh nah di budak ngempel teh. Da panginten zaman penelitian kapungkur langki. Wujud kujangna paling sababaraha di museum gitu nya. Hari abdi tepat nama 15 tahun kapengker jul-jol gitu dugi ka seueurna anjeunna ge janten aduh ieu can lebet dina penelitian abdi ieu can lebet minangkana mah sok atuh bud teruskeun cenah ieu teh gitu tah sadaya catatanna teh aya di abdi Kang Anis lajeng Snoker Gronye ge pernah malihan nyeratkeun ngeunaan kujang bahkan dugi ka ayeuna aya Kang Aris Kang Iip ayalah sababaraha Kang Tedi anu tos mengkaji eta. Tapi pami ku abdi ditinggal Kang Jani tiasa ngahurungkeun ieu Kang Budiana manawi. Mangga. Salit. Tah teras. Aya Pak Anies, aya Snook, aya Jamadil dan kawan-kawan seueuran Pak Mubirman malihan seueur keneh nu kantos nyerat ngeunaan kujang. Saking seueurna sareng judulna ieu sifatna kajian manginten nu ku abdi dibeureumman dina sadaya judul teh aya ngeunaan kujang sareng Sunda. Keun we eta senjata eta itu eta ieu mah mangga we eta mangke kitu nya. Da upami panitih oge pannya ditojoskeun mah anger we senjata kasebatna gitu tah. Nanging tina dua ieu abdi mulai maluruh teh kumargi saking seueurna wujudna abdi ningal kahiji ka ahli ergonomi senjata.
anjeunna tos nyanggem termasuk ka sababaraha lah nu aya di urang. Ieu kujang mah asa teu ergonomis pisan, teu raoseun. Bade diangge naon pami urang mah nusuk pangintennya teu raos da bentukna kitu reregean aya jaladrana jeung sajabina. Pami diangge ngadek komo deui da ipis jeung hartosna pami ieu senjata teh pedah mencos tungtungna panginten ti payun kajian-kajian balad-balad nu ti payun. Tapi aya hiji budaya di urang teh anu turun temurun Kang Budiana. Misal aya perkelahian pelajar tawuran di Madura misal. Eta teh langsung kadongengkeun dengan membawa celuritnya jeung sajabina. Kunaon kitu da aya dongengna. Malihan keris aya dina perang puputan ge disebatkeun keris diangge keneh kana perang. Lajeng rencong di Aceh aya we dugi ka ayeuna. Ngan abdi dugi ayeuna teh acan ngadangu aya tawuran budak SMA mamawa kujang gitu nya atau preman gitu nya. Bedog mah seueur we itu. Katawisna mah teu aya teureurna panginten diangge nu kitu. Kahiji. Anu kaduana pami nu ningal jeung urang naon masyarakat nu ngangge keneh. Paling oge disimpenna di dapur na bilik diselapkeun. Jadi upami Kang Budiana ningal nu aya di dieu mah ieu mah dipapantes ku abdi. Da waktos kengengna mah teu aya taranjang sadaya oge. Taranjang nu dimaksud teu aya warangka, teu aya perahna. Mun kieu we hungkul wilahna. Bari jeung biasana mah diboehan sagala rupi kan dibungkus langki. Tanu tangtos menarik nama ku kapanasaran abdi teh amang ka kabuyutan. Di kabuyutan hoyong ningal pusaka keris aya bedog seueur, aya lameng, aya cunrik, aya tumbak jeung sajabina. Kujang mah teu aya. Pami abdi naros ka kuncen, Pak dupi kujangna aya. Aya naon naroskeun kujang. Tah malik naros anjeunna teh. Keke kedah ngobrol, tos rada lami kalebet. Paling eta di bulan ku boeh gitu. Dibukakeun ku anjeunna. Tah ieu kujang. Bujang-bujang nyepeng ningal ge sakedap di bulan deui. Aya perilaku nu aneh kana kujang ti aranjeunna. Tah tidinya ngadamel abdi cing dasar tina kajian-kajian dulur sadaya anu sifatna teknis gitu abdi hoyong nyobi kunaon ieu di dalam perilaku na teh benten kana kujang. Perlakuana muhun di luareun nilai-nilai filosofis ngeunaan ajar pikukuh Sunda anu disimbolkeun dina kujang saluareun eta kujang kantos hiji mangsa janten simbol kadaulatana hiji nagara. Siga kieu cek ilmiah nama urang hirup di Indonesia, urang teh kedah komit karena nilai-nilai nu aya anu janten cepengana urang Indonesia nya eta Pancasila. Pancasila disimbolisasikeun kana manuk Garuda. Hartosna manuk Garuda eta simbol-simbol tina nilai-nilai nu aya di bangsa Indonesia. Kunaon Pancasila eta aya, kumargi Indonesiana aya keneh. Pami Indonesia bubar tos daya hartosna eta kitu tah. Nah, kakaitan sareng kujang kantos aya reng-rengan metalurgi hoyong ngaji ieu kujang dari sisi di naon teh disebatna teh carbon dating, uji karbon teh sadaya anu di bumi teh. Anu menarikna teu aya di dinya anu meuntas ti abad 16 numutkeun aranjeunna. Jadi tungtungna teh dugi ka abad 16 lah 1500 sekian akhirna upami dikaitkeun kana seseratan aya nu nyebatkeun yen runtagna Pajajaran di Talaga 1578. Tah dugi kadenget eta kujang masih eksis sebagai simbol negara kedaulatan. Daulat. Sabada eta teu aya. Memang aya deui engke zaman Mataraman. Nanging langkung lalentik kitu sok disebatna teh kujang Cirebonan cenah tanapi kujang Mataraman langkung lentik, langkung sae lah, langkung estetika. Tapi upami nu kapungkur mah sederhana tapi syarat akan simbol dan makna tadi gitu. Nah, kumargi ku kitu kujang dina kadienakeun benten fungsi panginten nu eta mah tiasa bade disebat senjata oge. Tapi perilaku kangge kujang-kujang anu kapungkurna asa tak acan kasebatkeun di dinya teh. Paling upami urang ngaos naskah aya kujang 2 pangadegna cenah kitu nya kujang papasangan atanapi bintang kerti turun wesi bintang kidang turun kujang cenah kasebatna teh saalit we ngeunaan kujang teh. Teu aya penjelasan detail
Da ku kituna ieu teh asa siga kujang teh disumput-sumputkeun ku naon. Hiji upami kujang ngadeg diadegeun ieu hartosna teh emang daulat maneh gitu tah kirang langkung. Ari teu daulat tong coba-coba ngasungkeun eta kirang langkung kitu sepuh teh maksudna teh. Nu mawi abdi kengeng ti sepuh teh omat jang anu ngawiat ka abdi sagala rupi ge. Omat kujang mah lain pintonkeuneun, kujang mah lakonkeuneun sora anjeunna teh. Jadi lebih mendalam ngeunaan kana nilai-nilaina lalu diterjemahkeun dina perilaku urang. Ieu mah panganteur hungkul. Panganteur kangge urang maca totonen sepuh gitu. Naon sih ieu teh maksudna gitu. Da upami ayeuna ieu disebat senjata, kacida estetikana punten abdi nyobi hiji manawi ieu nu sok sering dikenal ku urang kujang ciung cenah saur beberapa para peneliti teh duka pedah manuk siga manuk ciung gitu. Misalna ieu teh guru teupana nuju neupa. Oh gitu. Sumping bro. Hayu yuk buru perang euy aya musuh. Kala-kala ieu keur diliangan heula. Ieu teh terlalu estetika kangge perang mah gitu tah. Tina wujudna gitu. Kala-kala can dijieun ieu jaladrana dan lain-lain. Numutkeun abdi mah pami ieu diangge perang asa ya terlalu estetis gitu tah. Lebar ngadekeunna oge gitu. Anu katawis ku abdi sadaya sebat we kujang ciung ieu upami kedah disebatkeun atanapi dietang nu aya di rorompok we nu kujang ciung ieu hungkul. Kirang langgungna aya 500 sebat we kitunya. Tina 500 abdi teu acan kantos mendak hiji nu sami. Teu aya jadi sangat individual pisan ieu teh. Wah ieu jiga ieu hampir mirip. Dikitukeun plak aduh beda euy. Janten teu aya nyetak masif gitunya fabrikasi misalnya henteu. Memang sadayana siga kunaon tadi abdi waktos ka Madura teh nya ka ditu. Abdi bade ngadamel kujang, watona naon cenah. Jadi sangat personal berarti ieu teh sangat person pisan gitu. Pami anu nyebat gagaman teh atau napi ageman tadi yang memang gitu nu dimaksud sepuh. Mung pan kadiekeunna mah kahiji masalah kedaulatan tadinya simbol kedaulatan nu mawi langki dipilari sesah menakanana. Anu kadua pan aya panginten kapalih dieuna salah hartos atau lepat hartos karena naon anu disebat mupusti teh ngarawat teh naon cenah maneh sanes mi Gusti da cenah ieu mah mun ngarawat we ka kantun sepuh salaresna. Tapi panginten aya sababaraha jalmi anu teu wantun nu mawi susulumputan. Salaresna abdi tos nyukcruk mah seueur pisan di urang teh. Mung pedah wujudna teu aya di museum panginten tah. Pami tos ngobrol ieu uplek sareng sepuh. Kejang daguan sakedeungnya buru dulu tah. Waduh geuning seueur si bapak ieu. Ayana dina sapertos kitu nya. Aya keneh. Mohon. Nanging sababaraha mah nya eta kitu. Nya sok atuh ayeuna mah percanten cenah ka Kang Budi osok ngarawat jeung sajabina. Tah sakalian we atuh ngawiat panguruskeun. Aduh cek abdi teh. Janten seueur. Mun atuh nu mawi kitu, di bumi teh kitu. Dongengna teh. Tah pamiangan eta abdi mulai we kurah koreh berdasarkan tulisan nu aya ti dulur-dulur tadi naon anu teu acan kakaji saur abdi teh gitu. Nyobi we abdi teh mulai seseueurna memang tina sanes seseueurna memang eusi langkung kana nilai filosofi dina ajar pikuku Sunda nu aya ieu kujang dugi kadaulatna hiji manusia hirup di bumi gitu disimbolkeun kana kujang. Tah ieu gitu tah. Di mana upami daulatna manusia hirup teh minangkana mah jiga orok karek medal gitu. Tah eta teh daulat anjeunna tos tiasa mandiri hirup ngahiji jeung anjeunna kitu nya. Anu mawi aya proses anu ngajelaskeun secara kosmologi kunaon kujang teu aya anu liang dalapan Kang Budiana. Kunaon tah? Janten ayana teh 1 2 3 4 5 genep 7 salapan. Cobi Kang Jani tiasa deui ditinggal. Abdi punten sanes ngaya teras we dalapan teh. Sanes nganyomongkeun painten nya abdi langkung ti ngarebu tacan menak hiji duka pami aya di nu sanes nya. Teras Kang Jani cekap. Ta ieu ku abdi disebatna mata kujang dalam sistematika ajaran proses kehidupan di buana alit atau zaman urang dina patuangan ibu. Mohon tina ngawitan ngaherang lumengang gumulung gumeter ngarupa usik kolot 8 ngora 8 medal. Ieu teh proses panginten proses urang menuju kelahiran di bumi. Numawi aya simbol-simbol anu direpresentasikeun ngalangkungan tina nilai. Tah
7 bulan orok cek urang Sunda mah hirup da utek-utekan ngan manehna daulat atanapi henteu atau napas atau henteu gitu ta. Nu mawi 7 selalu disimbolkan sebagai puncakna dina kahirupan anu teu beunang ku hawa dunia. Da 8 mah ngora deui. Pami simbolna Eropa oge barat gitunya 8 mah kan simbolna kitu tah angka mah nya teu aya buntutan gitu 0 deui. Tadi urangnya gitu saatos 7 nu disebat 8 bulan teu aya liangan Kang Budiana. Atanapi sok dikenal kujang buta cenah. Pami kujang teu aya liangan eta maksudna teh 8. Atanapi 0 deui. Sata acan medal. Da urang mah tara nyebat 8 bulan cenah. Tara nyebatna teh medal we. Sok disebatna teh ngaherang lu megang gumulung gumeter usik ngarupa kolot ngora medal. Tara disebat 1 2 sanes nyebat angka gitu tah di urang mah. Engke 8 bulan anjeunna medal janten lah jalmi siga urang gitu tah. Nah proses ieu direpresentasikan oge lewat lubang anu aya dina kujang eta. Nu mawi tidinya abdi dukanya enjing pagetomangan dugi ayeuna we 15 bade 16 tahun teh acan menak anu 8. Dugi ka sababaraha balad lah aya anu kolektor, aya nu ngarawat tungkul termasuk nu di museum. Kayak punten upami kitu anu kujang disebat ngora dia ya. Mun 8 nu ku Kang Budi disebat dina naon mata kujang ieu ya, dina sistematika proses kahirupan kaitanna sareng eta di buana alit tapi kahyangan teh nu liangna 8 daya lajeng disebat nembe ku salira wawakil tina liang 8 teh ieu nu disebat buta atau daya liang atau daya liang. Tah eta memang tos aya naon kajian ilmiahna di para aya kajian nama aya teh kieu kan sesahna teh kieu Kang Budiana nya upami abdi aya sababaraha nu ngaji sanes ngaji atunya meneliti gitu meneliti dugi ka hiji tesis aranjeunna teh tataros ka abdi gitu kieu hartosna abdi teh panginten dijantenkeun narasumber kangge literatur anjeunna gitu tah ayeuna abdi anu nyeratna abdi kan tos ditaros ku beberapa lah saintis gitu keheula Budi cenah ti mana eta sumberna alah ti mana nyepat di aing ya teh panu kieu meureun sumber primer teh cek abdi teh panginten nya nah eta lah nu janten heureun letah salaresna kangge ngaluarkeun seseratan ieu sok sanaos memang di lemur ge sok disebatkeun ngeunaan ieu mah tapi direpresentasikan karena kujang mah panginten tak acan paling oge aya sababaraha nu nyimbolkeun kujang sajen pami aya kelahiran biasana kalahiran eta teh Bali ketuban segala rupi nu ku urang sok dibungbuan nah eta teh sok diupacarakeun heula ku anjeunna bari digoleran kujang sajen sebagai nya simbol panginten lah kang aya sok aya kujang sajen di dinya gitu janten naon anu ku abdi didugikeun nambe salaresna kajianna tos aya teu dina berbagai keilmuan ge salaresna aya janten upami ayeuna muncul hiji kailmuan anu tiasa ngeuyeban sains lah gitunya ti Sundanologi numutkeun abdi mah keun we heula sina bangga heula nya yen urang teh boga metodologina tah kaduana abdi bade nyebatkeun sakadi kapayun Kang Jani saalit kumargi numutkeun abdi mah teras ya sata acana ya nah kumargi kujang teh tina hiji konsepsi sistem kapungkur nu mawi kan sata acan urang meulah zaman ayeuna mah panginten pisau bedah analisa gitu nya ku abdi dipilari heula aya teh metodologina tak kapenak lah aya cara-cara maca tanda gitu nya atau sandi anu kahiji panca curiga teh aya 5 tahapan urang pami urang ngalegeg mah ieu teh taksonomi Bloom atulah gitunya. Janten naon nu disebat sindir sampir teh eta indeks. Silib siloka silib teh nyumputkeun makna dina kecap, pami siloka nyumputkeun makna dina bentuk gitu. Lalu sandi atanapi simbolan, kodifikasi eta teh kangge coding. Lalu sasmita esensi dan sunyata realitana siga naon. Tah, di dalam pendampingan panca curiga ieu science aya oge ieu
5 titian naon perilaku atanapi attitude. Ieu jampe pamake sok disebatna atanapi pancaniti. Pami urang ngadangukeun jalmi nu kahiji niti harti, tahap mengerti. Pika harti heula. Pami geus ngarti karek surti memahaminya tadi. Tahapan-tahapan ieu teh kan aya dina pola keilmuan ayeuna ge. Da sepuh kapungkur ge tos ngangge ieu teh gitu. Sanes teu aya metodologi gitu. Upami urang tos ngartos jeung faham ieu, maka moal aya deui istilah cocokologi. Da memang metodologina kitu diantawisna gitu. Nu mawi dibeureumman ku abdi teh sayang sekali para pemuja pola keilmuan barat menganggap hal tersebut sebagai ilmu gatuk dan tidak pernah dipandang sebagai lokal genius. Sehingga tertutup kode-kode rahasia ajaran para leluhur bangsa. Cek orang Sunda mah maneh mah ilmu gedug wae cenah. Cek orang wetan mah gutak-gatik gatuk cenah. Cek saintis mah cocokologi gitu. Abdi nu kaemutna ilmu gedug cek orang Sunda. Maneh mah ilmu gedug wae Budi. Ku abdi diemutan dilenyepan. Ke pun bapak almarhum Kang Budiana kenal. Kantos nyarios kieu abdi. Budi male ulah ngobrol cenah jeung si Soleh kunaon sok tara ngagedug hartosna naon sok tara nyambung upami ilmu gedug kira-kira naon nyambung nya ngan zaman harita can aya istilah ilmiah ilmu gedug teh puguh ilmiah eta teh dalam teh ilmiah mah teu ngagedug gitu ya, jadi mana masuk tara ngagedug, ari teu ngagedug mah teu nyambung. Upami ilmu gedug nyambung berarti atau ilmiah zaman ayeuna mah gitu. Nah, numutkeun abdi mah pamiangan abdi tina nya tadilah pengkajian atanapi penelitian, abdi alim ngaleupaskeun ngangge metodologi ieu. Bilih upami abdi menganalisa ngangge metodologi barat, bilih sanes eta nu dimaksud ku sepuh urang. Da sepuh urang teu ngangge metodologi eta. Teu ngangge hermeneutik, teu ngangge semiotik, teu ngangge eta gitu tah. Abdi mah nyobi ngangge ilmu lembur we. Sok sanaos atung kenah disebat teu ilmiah. Keun we da ieu mah saabdieun. Tapi abdi janten paham kanu sadaya nu dirawat ku abdi gitu tah. Nya leres. Kitu Kang Budiana. Anu merhatoskeun misalna ya abdi ngapas-paskeun we lah kitu nya. Nu supados abdi ge kacandak gaya ieu teh. Kudu nu geus panggayana ieu teh. Ngeunaan pusaka mah boh komo si Kang Budi Dalton mah. Maksud abdi nalika hadir ke Prabu Siliwangi dengan falsafah dan lain sebagainya dina konteks kepimpinan kabeh dienakeun ti payun aya kasebat-sebat urang oge boga anu nyebat kieu Ki Sunda oge gaduh pola kepemimpinan anu khas. Urang bisa nyokot karena gaya kepemimpinan Prabu Siliwangi. Leres. Nah kan eta ge meureun kumaha tah? Ya maksud abdi ketika aya nu nyebat eta nah make nyokot nu ti barat. Kan gaya Prabu Siliwangi ge bisa dilebetkeun karena nilai-nilai kepemimpinan atau leadership khas Ki Sunda gitu. Ya weh deh ka urang na paintennya. Mohon sama upami tiasa mah nya tangtos tiasa teh. Ngan urang panginten sok ngaraos tinggalieun wae pami teu ngangge nu batur teh. Padahal mah batur teh puguh kurah koreh nu urang nya. Ngan sok rarencepan geuning batur mah. Nya jiga kieu hal sanes dewa itu misalnya pola Bapak Presiden nu ayeuna terus anu dina bahasa wetana disebat naon namina teh blusukan teh. Ya, mohon. Dina hiji buku begitu populer blusukanna Jokowi nalika anjeunna bade janten gubernur DKI nya. Mohon. Sareng sateuacan gubernur DKI sing horeng nuju di Solo na oge sok blusukan. Leres. Nalika janten wali kota Solo. Bade gubernur DKI eta diangge oge dalam dina tanda kekenteng senjatana Bapak Jokowi gitu kan blusukan eta. Begitu jeneng janten gubernur DKI berarti teruji naon namina teh hipotesisna jadi tesis. Kemudian di rumpun ilmu abdi ilmu politik ilmuwan pengamat ilmuwan politik barat aya nu nyebat eta dilebetkeun dina bukuna teori blusukan. Disebatna ge blusukan. Ya. Teu diterjemahkeun ngangge bahasa Dayeuh, ngangge bahasa Inggris, ngangge bahasa Araringis.
Henteu, disebatnya Blusukan. blusukan. Ya contohna naon anu dipilampah ku Presiden Indonesia ayeuna nalika anjeunna nyaketan pemilihna, calon pemilihna. Jadi nah eta wihan deui kana naon anu nuju di Pulasara nu dijujuk mulai ku Kang Budi Dalton ieu ngeunaan pusaka. Janten naon namina teh? Ya urang kedah mempertahankan prinsip-prinsip ieu gitu. Saya nama gitu laras mun. Tong kaganggu ku wah kumaha gitu nya. Rame kamari teh Kang Budiana aya siga seminar gitu Pak Intan. Tah abdi ge ngiringan. Laras.